mah budak leutik tapi make syahwat nyabakna batal. Awewe mamangku anadi. Tapi dipi ka hayang nepi ka syahwat. Dipi ka hayang di niat teh lain resep toha teh teu batal lamun geus diduhul awena geus dikawin. Tak ulaya bis pasami toha kolot kurang ai geus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Anan. Wa yubtiluhu. Nya kadinya. Sareng ari nu ngabatalkeun kana wudu. Ail wudu ategasna kana wudu. Eta hom satun aya lima. Al awalu ari kanu kahiji. Eta al khariju aya nu kaluar. Minas sabilaini kina palawangan dua. Yakni ngamaksud musonib. Min ahadihima tina salah sahiji nasabilain. Sawa'un nyakitu deui al-khariju anu kaluar. Ari anu kaluar eta al-muqtadu anu biasa. Wa nadiru sareng anu langka. Qala. Parantos ngadawu sa'allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala. Auja'a lamun datang. Sahadun hiji jalma. Sahadun salah sahiji min kumti aranjen kabeh. Minal go iti. Minal go iti. Minal go iti. Nyata, waduk. Wayustasna sarang diistisna non almani yutaimani. Painau sanya namani etala yuktilu tematak nabatalkin. Wudu kana wudu. Ngabatalkeun kana wudu teh 5. 1 2 3 4 5. Walau ala. Mana nu 5 teh kahiji al khariju minas sabilaini. Kaluarna tina palawangan 2 aya nu kaluar. Geus diterangkeun. Aya nu kaluar tina palawangan 2 atawa tina salah sahijina palawangan 2. Pade anu sering teh. Sapertos iih jeung mod-mod. Pade anu langka seperti kaluar anu langka naon bae nya naon we. Anu kaluar. Kecuali kaluarna temake naon sama rek kaluarna cacing rek kaluarna peti rek kaluarna kareta api eta ngabatalkeun kana wudu jadi asal anu kaluar rek nu langka rek nu biasa. Karena Allah Subhanahu wa taala ngadawuhkeun auja'a hadum minkum minal qa'id. Mun datang salah sahiji caranya teh minal qa'id. Atai itu. An aya di mana-mana kaluarna tina palawangan hareup anu disebut kaimani. Eta mah
tematak ngabatalkeun kana wudu. Tapi wajib naon? Wajib. Macana lamun kaluar cai manehna ku dicabak, batal wuduna. Batal. Naon sababna? Nyabak eta mah batalna, lain ku kaluarna cai. Macana cai kaluar cai maneh, batal teu wuduna. Lamun kaluarna bari dicekelan ba arti teu mun kaluarna bari dicekelan mah ba batal batalna lain ku kaluarna punya kaleun panenya kaleun eta teh batal satarasna wasani sareng ari nu kaduana eta naumu ghairil mumak eta naumun sare Wairul mumak ini anu henteu netep keun makna tahu kana tempat jalma minal ardi tina bumi awit dibati awit dapati atawa tina kendaraan kagueri hima atawa salianti ia makadah jeng dabah dikaulihi kana dawuhan kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al ainanu ari panon dua eta wika usahi anu ngaraksa kana pool paman makasah jalma nama anu sare iman palya tawaddo maka kudu wudu toa ngariwayat bukan hadis Abu Dawud kadua mata kabatalkeun teh sare sare nu kumaha sare nu teu netepkeun kana tempat diuk geus we sare nu teu bari diuk lamun anu sarena bari diuk mah bodiuk diuk dina kursi bodiuk diuk dina bumi bodiuk diuk dina tembok atawa diuk dina kendaraan sakira-kira sare na matak keluar angin beureun dina dubur eta teu batal wudu naon sababna pangna sare bisa ngabatalkeun kana wudu sabab dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ainani wika usahi pamannama palyatawaddo ari panon dua teh eta teh melihara ngaraksa kana bool nya kana dubur andung hartos di mana-mana panon beureum bool muka sunatullah panon sare bool nu muka. Moal inget kan. Tingali jalma nu keur sare. Anu bari lain bari dieu. Buka cangkutna. Tingali boolna empot-empotan. Sebab sare panonna. Maka lamun ayeuna mata katutupan eta sahihna ubat bari tiup bari nangkarak batal teh sarua tutupan teh bari nangkarak nah henteu sabab teu katak sama katutupan sateh naon bujur bari nu katutupan ku bujur mah moal bisa ditahan hitu oke lain paling oke ngabelek teh tapi lamun katutupan bari diuk kan katakeun teu. Jadi itu teu bisa ditahan. Entong nahan hitu jadi panyawat. Sakuring masuk brot-brot teh.
nugas apalin mah geus bias. Anu can apalin mah. Inyan sirik. Wal ainani sareng ari panon dua eta kinayatun kinayah anil yakuti kinahuta. Wal wika usareng ari wika bil madi kalawan dipanjangkeun wika un eta mah perkara yusadu anu dibangetkeun dina ieu mah in hitin kina tenang au gairi atawa salianti penang. Wasahu sareng arisah eta dubur. Wal makna sarang arimana na dubur eta aliyak tohu al anna eta anna aliyak tota karena sanya na udang ya ari yak toh eta al hafidotu karakta itu buri karena dubur an ayah huja kina yen ngaluar keminu kina dubur non sayukun naon layas layus iru anu lengit kasadaran dihi kalawan ye sare. Horoja sareng keluar bima kalawan perkara dakaron uparan pesarita kana ieu. Naon naumul mumakini sarena anu netepkeun mak adatahu kana tempat yeuk najam. Painahu makasanya naya naumul mumakin mak adah eta layupilu tematak kabatalkeun awudhuah kana wudhu. Oh jadi lamun hudang mah bisa dibawa kondusif yang kai. Tapi lamun teu hudang moal bisa dibawa kompromi. Tau keur hudang mah bisa dibawa kompromi liang teh. Yang hitut teh bisa ditahan eh keur sare. Dai sare mah nyaeta leungit kasadaran. Sok inget tarahe es. Sok tahan sare. Boro-boro sare maneh mah teu sare oge inget teh. Awan tadi tenung dicaritakeun teh geuda malaweung eta teh teu sare geus komo deui sare mundutan wae ge tara inget teh apal-apal geus balik we dinu sare teh ilang akibat ilang kasadaran jadi kana lamun sare matak inget da sare teh atuh hudang sare teh moal naon apa burisak lain udang sare moal cuma udang sare teh geus kawas pangsat nang mahala sare make rok loe we sare di tengah oge nyaho-nyaho geus tilawang panto nalika aya nu mekakeun panto teh da teu dicalana pan moheheng cangcutna warna pink. Komo lalaki, lalaki matara di calana-calana acan. Nu di nutara di selempak ya aya. Eta teh sok tara ingetkeun bari gak. Bari gagaroh teu make selempak. Sarungna teh sok nyingsa teteh. Kubal gabel we ka ditu ka dieu. Kirining bahwa sare teh leungit kasadaran. Kan we rupa-rupa nu sare mah nya. Da inu sare mah ngaranna ge keur poho, kumaha-kumaha ge teu moal inget. Wasalisu sareng ari nu katiluna eta algolbatu ngalindih alal akti kana akal. Bisa krin kusababur, ojununin atawa lego, gelo gitu. O ikmain atawa takalor, komo dua kalor. Yana duhula karena hilang na akal, pihak kalawan ia golbah, eta belagu ngabangetkeun minat duhuli tina hilang akal bin naumi. Katilu leungit akal. Kumaha leungit akalna bisa krin sababur. Bur kunaon mabok. Sakrin teh mabok.
mabok mata kalengitkeun atawa ngalengitkeun atawa mata kali nu mabok kepanian ya kepanian nu mabok naon sababna leungit atawa batal wuduna batal padoraka jaba batal kecuali mabok perjalanan guys ulah sote mabok akok Fendi, whisky, kokain, nah, kopi dengdek, vodka, nanti, ah loba pokoknya baru paru. Kau cenah jamu cap orang tua, cenah anggurnya, anggur cap orang tua, tarwa itu, saya arakan. Pokoknya mah arak lah. Sakura arak matak ngalengitkeun kana tak tingali jalma anu sok taek mabok sanajan geus kageur tina mabokna eta teh jalma teh juga jalma gelo bener lain toh sering teuing mah jadi jalma gelo jadi sulang-seling kebari ngadat ya. Kebari ngambek sakibat kebating weureunya tina mabok. Mau ningali teboga modal na aibon. Hayang ngaroko ganja tai japati dilinting. Tawa kucubung sagala rupa. Ada jangan coba-coba. Jangan coba-coba dengan narkoba. Coba bisa ketagihan. Bisa kecanduan. Mata ngalengitkeun kana aku. Oh jununin atawa gelo. Gelo nu kumaha gelo anu nya gelo leungit aku. Anu gelo mah da akalna ge akal tobi'i. Lain akal goriji. Jadi anu hideung mah anu teu gelo akalna teh akal goriji. Lamun anu gelo mah akalna akal ragaji. Akal ragaji. Dina pada kesampurna akal. Au ikmain atawa sakalor. Apa sakalor? Ah, kalor. Contoh ieu. Teingetan naon pingsan atulah urang mah. Nu pingsan batal-batal. Anu pingsan sok ingetkeun manehna pingsan sakara sok. Anu sabaraha pingsan? Apal teh poho deui. Teu keur naon pingsan? Apal. Sakara ingetkeun. Ayeuna sok pingsan di dieu. Anu pingsan eta teh lemah. Lemah naon? Lemah pangemutan. Oh. Kadang-kadang terupat cara beledak. Esok gante naon. Tidagor tarangna kahar. Pingsan. Batal-batal wudhu. Kumaha nu pipingsanan? Hanteu nu pipingsanan. Api-api pipingsanan da upacara telila panas. Bawa ka UKS, bawa ka UKS. Terus digotong tadi UKS. Terus di mana abdi? Di mana ieu api-api padahal mata pingsan. Nah, eta ceurik nu kitu. Oh, li'anna dhuhula biha ablagu minaz dhuhuli binaum. Ada ya? Dhuhul, apa itu dhuhul? Duhul teh leungit akal kusabab mabok. Duhul, ada yang lain duhul. Uha gede. Duhul. Leungit akal kusabab mabok, eta leuwih goreng tibatan leungit akal kusabab sare. Naon sababna? Ora. Batur mah hayang kageur, ya mah hayang teu eling, pan teu eling eta. Jalma nu mabok mah memeh nage geus gelo.
sabab kumabok teh jadi teu cageur pan. Batur mah hayang cageur ieu mah hayang gelo. Berarti geus gelo nu kitu teh samemehna. Wa rabi'u sareng ari nu kaopatna etalam subasharatil mar'ati. Nyabakna kulit istri. Walam makanat samang-samang sabukti sal mar'atu istri. Eta tatluku anu mutlak lain mahram. Kalal unsa ka istri mutlakon kalawan butak daf adalika anu nyegah kana itu. Dikaulihi kalawan dawuhan musonib al-kabirotu. Anu pada gede tuanana, anu pada gede. Wairul mahrumi salianti mahram. Kana naon basa rotar rijli rojuli. Kana kulit nalalaki walau kana sanajan bukti ye laki atau wena eta ajujan anu kolot batas tahi anu teu dipikahaya au mayitatin atawa maut dikauli ta'ala kana dawan Allah ta'ala aula mastumun nisa amun pantel aranjeun kabe anisa ka istri ayub kilu maka batal idzalika kalawan itu lamsi naun wudu ulamsi wudu na anu nyabak wal malmusu sareng ari nu dicabak wal basarotu jeung ari kulit et tohiron eta dina luarna tohirol jildi eta luarna kulit horoja jeung keluar biha kalawan ieu asaro naun asa rubuuk wasinnu ejeng huntu padufru ejeng kuku fa'inna lamasuha sanyana nyabakna ya goyer eta layub ilu tematak ngabatalkin al wudu'a kana wudu wal koroja jeng keluar bil kabiroti kalawan kecap kabiroh non asogiroh sogiroh wahia sarang arya sogiroh atletik etalati anu lam tablug anu canepi adas tahi kana batasan nikahayang sobeger hihi iya sob lain alama suha kana sanya nanya bakna iya sogiro etala yang kidu tengah mata kabatal ken al wudu akan awud Pakadalika sareng nyatanya kitu deui saperti sogiro almar'atu lamsul mar'ati ari nyabakna istri sogiron anu leutik layas tahin uta dipikahayang. Lah, nomor kaopat nyabakna atawa pantel kulit awewe jeung lalaki anu mutlak. Mutlak teh lain mahram. Atal. Itu deui al-kabiroh nu geus deungeun-deungeun. Geus pada gede. Wairul mahrami lain mahram. Kumaha cenah nyabakna ge anu kolot. Mun awewe ka aki-aki nu geus peot kulitna. Mun lalaki ka nini-nini nu geus peot. Walau kanat ajujan sanajan ka kolot tetep anu geus kolot atawa au mayitatin atawa anu maut batal bat tak namandian awewe mayit awewe ku mahramna namandian lalaki ku mahramna lalaki ku lalaki deui awewe ku awewe mun awewe ku lalaki komo lain mahram bahaya lain bahaya kemudian lebih bahaya lamun lalaki di mandian ku awewe nu lain mahram lebih bahaya. Bisa-bisa ngamandianana jadi 5 jam. Mana dawuhanana kataranganana lamas tumun nisa. Temenang paan tuh. Pacabak nyata awewe. Hingga laki payub ilu. Anu batalna nyata alam tu wal malmus anu nyabakna batal nu dicabakna batal dua nana tagoer mahram
eta mah rek kuluarna kulit, rek kujerona kulit. Rek kutonggong, rek kutelapak, maksudana sarua wae. Asal kana kulit. Kumayana lamun lain kana kulit, wa kharaja biha asyaru wasinu wadzuhru. Lamun salianti pantelna salianti kulit, teu batal. Saperti naon? Sapertikeun saru pantel teh buuk kungkul. Bisa yang ngapantel jeung awak jeung pamajikan ke gembung batal sok aya buukna wungkulan teu. Atawa masinu pantel huntu batal teu? Teu. Misalna awewe nyabak huntu lalaki. Sanajan ku kulit awewe na ari kana huntu mah teu batal. Gisi lalaki jeung pamajikan kahusum tiris. Hayang hayang kikituana. Ayeuna hayang hoream wudu sok we paduhun tu we. Tapi da mau habis anger we bakal paad. Wadu pru atawa kuku teu batal. Sebab kuku lain kul kulit. Fa kharaja bil kabiroh asogiroh. Diiwalkeun deui kaluar tina kecap kabiroh nyaeta nu leutik. Budak leutik anu can baleg jeung can nepi ka dipi ka hayang eta teu matak atawa geus we can hideung lah. Budak leutik nu can hideung bari teu dipi ka hayang teu matak. Kumaha budak leutik? Tapi make syahwat nyabakna batal. Awewe mamangku anadi. Tapi di pika hayang nepi ka syahwat. Pika hayang di niat lain resep lutu lain bogoh. Pika syahwatna maka eta batal wuduna. Jeung sabalikna lalaki mangku sasa. Bari make syahwat batal wudu. Wahoroja jeung kaluar bigoiril mahrumi salianti mahrum non al mahrumu mahrum. Fa inna la masuha sanyana pacabak na ye mahrum eta la yubkilu tematak ngabatalkeun al wudu'a kana wudu. Wa ya sareng ari ye mahrum eta min haromin anu tina diharamkeun naon nikah hanikah na ye mahrum ala ta'dir bina tepan kena salawasna bisababi mubahin kalawan sabab mu diwenangkan li hurmatihi karena ngamulyakeun na ye mahrum. Wati roju sarang arak sabi ta'dibi kana salila na aman tina perkara yahrumu anu haram naon nikah hanikah na ye mahrum. Mazaujati sartana samajikan ka ukhtuha seperti dulur na ye jaujah wa matuha jeung mamang na jauh-jauh. Wabil mubahi sareng kalawan udi menangkan an umil mutuati. An umil mutuati ti indung anu wati halal bisubhatin kalawan subhat. Wabinti hajeng budakna budak awewe na pain nakulan makasa arisnya na sakur-sakur sahiji min huma ti indung jeng anak etatah rumu haram alaihi kayoman ala tadi binatapan kana salawas. Laisat jeung kaya bi mahramin kalawan mahram lahu kayoman li adami bahati sababi karena kaya nang meunangkeun sabab. Idil wat isanya nang awati bi subhatin kalawan subhat. Bi subhatil mahali kalawan subhatna dina tempat kal jariati saperti jariah. Al mustarokati anu dibarengkeun obi subhati toriki atawa subhatna ladang jalan kal jariati seperti jariah. Al mustaroti anu disyaratan. Eta pasidan anu pasid haramun tur haram. Jadi clear. Sateras, kaluar tina bahasa mahram
Berarti goer mahrum mah batal, lamun mahrum teu batal. Naon cirina mahrum? Sakur-sakur anu haram dikawin eta teu batal wudu. Indung ka budak lalaki teu batal wudu tah haram dikawin. Bapak ka budak awewe teu batal wudu tah haram dikawinna. Terus ayeuna bapak eyang ka incu teu batal wudu tah haram dikawinna. Atawa mitoha. Apa mitoha? Di mana-mana eta awewena geus diduhul jadi teu batal. Mitoha teh teu batal lamun geus diduhul awewena geus dikawin. Tak ulaya bisa mitoha kolot kurang ai geus dikawin. Duanana tidak ada perbedaan. Sanajan lain kolot kandung. Seperti awewe kawin ka lalaki, maka kolot awewe kaeta lalaki teu batal wudu. Kolot lalaki kaeta awewe teu batal wudu. Namun mitohana mitoha asli. Mitoha asli, mitoha tere aya. Anu ti budakna eta kolotna kolot teh tere mitoha tere mah batal. Mitoha asli. Gaya paparana nanya. Clear. Malamun ayeuna misalna ladang wati. Wati naon? Wati subhat. Kalau wati subhat. Kalau wati subhat. Teingat. Anu diwati teh sugan teh pamajikanan. Sing horeng indungna. Boga budak. Nah kade, boga bu. Budak. Teu budak nawewe. Batal teu. Watina wati sub. Lain jina. Kasalahan. Kasalahan asup guha. Kuduna guha. Anu geus dibeuli. Ye, telah ka guha. Nu kolotna. Tapi ka ngajadi anak. Tah ka anak nate tate teu batal wati subhat. Malamun api-api subhat eta mah teu bisa poe jeung dina urang teh api-api sare ngali we pikireun duh ni hayang ternyata tempat padahal mah mahramna eta naon api-api Riu ditumpahkan, pasti cangkuh napun. Ih, hari suganti pun bojo. Padahal api-api wungku. Waduh. Tak cari ulang hari gitu. Dan ulang hari gitu. Ya, ulang hari gitu. Kan. Mata kita sempat. Cari awe-awe, mata nanaun, alat. Ya, masa keluarga. Lalaki jeung lalaki kasalahan cenah ngimpi jima laka sodomi tuh ulah untuk bila kita teh kaum Nabi Lut terus jadi lamun mahram mah henteu teu batal ciri na mahram nu teu meunang dikawin eta teu matak batal wudu. Wudu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.